Maot sia mah. Saurang. Ih, loba di unggal dunia sok kira unggal detik ge pasti paraeh. Ih, dah itu mah teu warawuh ieu ka urang mah. Coba loba bangsat ieu teh euy. Jadi kudu siap siaga urang teh. Ieu teh yang ngadrokan molah tiris. Ulah molor. Betul. Itu isin pisan euy. Sikal kasieun. Sieun segala. Geus kayak macan nguriling ya. Nguriling. Hah? Cuang kapos lah. Cuang sare. Tiris. Tong sare. Iya, tuh pasanteun pan kudu butuh istirahat teh ngaronda teh. Urang mah beurang sare, peuting sare geus ieu mah. Lah hayu. Cang nak kok heula eh sok sare heula ye peurih ye. Eh naonan tak kabeh eh. Bila kurang, Cicing kurang. Aduh, salah ka dieu euy. Ruksak moal ieu Mang? Moal baik nu nagara ieu. Sakitu ngerinya. Tarik atuh. Ih, pang tarik kan jeula ya, dengekeun. Aduh, salah euy. Oh, pangabisa mah mah bakat geus. Tuh, tarik. Geus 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 pales. Geus pales sorangan. Geus lah, cong molor kayaknya mah. Tunggu euy. Ini nyeri raralur dia. Kayak nguriling mah nya. Beuh, tuan aneh ieu. Ih, mah tadi. Aduh, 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 nyeri tidak awak euy. Beri pencetan atuh ding. Cing perih mata euy. Dang pencetan kan? Lewat ya. Ding, andan ieu teh. Tuhan saja mah ieu namanya kamu dibere Corolla mah heuh. Yang anak tuh duitnya kira-kira penting kieu. Jam sabaraha tempo ayeuna kira? Boga ieu aing. Sarua tuh boga lah. Jam 10.30. Heeh. Cuma cuang-cuang mah di ditu aya imah beunghar gede. Di mana? Oh ya? Benar. Bener. Loba pasti di mana ge dua tingkat, Dua tingkat. Dua. Dua. Lumayan atuh asal salon butuh di bawah. Lumayan ya. Dua rongsok. Dua 2.000-an ka rongsok. Ya, kieu. Artinya, gampang jelema, jelema ka ronda. Yo, kumaha atuh lamun urang jadi popocongan? Maju aja mah ngarumput teh. Heeh. Ayo, ka jalan. Ka ditu ka dieu. Ka ditu, ayo atuh. Eh, kemana? Kemana? Euy, nya ka ditu jalannya. Yo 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 yo. Da eueunan naon. Ini manuk deui. Ini jiga kadal. Anak manuk di luhur. Jiga kadal lah. Kana. Tah. Nah, tuh eta on, mah komodo di luhur. Eh, anak pan kadal teh. Lain tak? Kan yang mana nih ya ayo. Manuk, tadi kan manuk. Sieun beuting ka kebon we ki. Sieun teuing jiga teu boga kontol wae. Pan manuk ya. Ieu boga manuk. Neuleuh neuleuh neuleuh. Eh, teh usum pocong sieun. Pocong. Iya wae. Tahu ini. Tahu pisan mana mah blog. Oh, ada tuh. Mau ayo manuk mah keur sare Tuh, itu aja. Padahal ngaran manuk ngobrol bersare. Aku balik kampung. Ya mas yang tadi kejang konser halus. Naon? Tuh. Aman moal ieu ya. Ah, aman we paling jadi keponcongan urang mah. Hareunan ieu meureun nya. Sering ini pasti lompat aja mah mah. Heeh atuh yuk. Yuk, Nang. Yuk. Saktina. Ya. Sakti heula. Ayo bareng. Ayo, Nang. Aing mah buka jurus. Jurus naon? Ngaleungit. Pas Wiro Sableng we boga jurus. Aing lila di Sumbawa. Nya. 12 tahun mah. Heuh, tingalikeun heula ku aing cangkokeun heula nya. Heeh, sok tempo. Jir. Oh, euy, si eta bisa ngaleungit. Ku aing sorangan euy kieu mah. Ah, aing kana moal jadi imam maling teh. Acis teuing. Anjir. Ih, geuningan heueuh maneh balik deui. Nih. Ye, di dieu eh. Oh, eta. Hese lepak euy. Oh, heeh. Arek moal ieu teh. Ayo, bisa nya aing. Percaya urang ka maneh mah dah. Ieu deket aing. Ngerti lah. Deket hayang nih embung. Mana can boga jurusna? Bareng heula. Heeh. Berdoa heula. Kalau memberikan. Hiji, dua, tilu. Aduh. Jika aing ge. Jurus di mana mana ieu? Ah, tadi boga canana. Mana boga canana tuh udah arek dahar. Duh. Eh, aing kumaha hudang. Euy, sekat dah. Yuh. Kaburu aya jalma manten ieu mah meureun. Aduh. Aing mah. Balik tuh tampol lagi. Aing surat mare dahar. Mana? Cicing wae enggak? Dulu ya. Yuk, yuk. Tempo enggak? Ayo tempo. Bisa di luar kan ya. Buat tinggal manuk. Lu berharap gitu satu sih. Lu begitu. Anjis tuh. Mah, puyuh. Ah, lain puyuh teh. Tiga. Locik. Ya, udang ieu. Ya, udang ieu, eueuh ieu. Astagfirullah. Kira tuh udang we, cipok ke mana? Asis teuing. Atau untuk mana kita halus? Cipok. Naon? Cipok. Nek. Domba ini udang ieu, ya udang geus eueuh. Eueuh pocongna eueuh. Mana ieu? Ayo gue ini geus eueuh ieu pocongna. Laporan. Ieu ayeuna mikir laporan we. Laporan ke si Hansip. Si Hansip di ditu. Kasa? Si Hansip. Hansip bonge hansip. Hansip. Heeh di ditu. Ieu buru. Hansip geus gelo sih pingsan sia mah. 2,000 years later. Ini makasih hansip gitu apa? Ayo ayo. Buru. Cek euy. Tuh cek aing teh tempo pagawean teh molor si Hansip teh. Dah, eueuh kacida we. Urusan dagang jadi Hansip. Kunaon mana euy? Tempo euy. Eh, Udang kan Udang ke alungkeun. Alung na sawah lah. Ayo duit. Siap ya. Udang ya. Naon? Naon? Aing laporan. Naon sok? Di ditu aya pocong. Di ditu aya rangda. Iya iya. Eh, naon? Rangda. Pocong. Rangda. Rangda rangda lah. Rangda dua can kawin gitu. Aya. Semawara dulu ya kieu aya pocong. Ah ya itu dulu jam sabaraha ayeuna. Istri zaman we kieu. Aya goblok. Tempo heula jeung aing. Tempo Nah, yang sakieu mah ngangkang ya Allah dua pocongna ge euy. Dua mah atuh ieu aing sia tiluan mah nya eleh. Atuh nang luar tadi atuh. Sieun, mana sieun? Kalem, kalem. Ayo, Kalem atuh, ayo, ayo. Nang luar tadi mana rek? Heeh, sok mana nih? Amin. Sia atuh. Buat yang lain pocong da aing keungeut siga tadi teh. Nya sok. Aduh mana kamu? Oh milu. Sieun. Mana sieun kudu kitu Ulah rangda alus rangda. Sok, urang baik. Urang pahareupna sok. Cicing mana urang? Sia kagak jedog. Bro. Ari mana nih? Aing kenapa neuri aing? Ih, heuh. Eh, ayo milu, kan urang tapal jalan ah. Atuh aing hareup atuh apa jalan mah. Jangan warga we. Lain nama. Jangan warga we nya. Tuh warga tuh. Mana ajakan ayo, jangan ayo. Buru-buru ajakan. Mang, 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 mang. Ayo cong maror pocong. Pocong di mana? Di ditu, di mana? Baru dak kieu ting waduh ting bohong. Ayo tuh. Yeuh, rangda alus. Pocong. Rangda. Pocong. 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 Ayo buru lah. Ayo ayo. Ayo cong tangan cong tangan. Ewa. Buru. Iya mah ayo neang pocong ayo ayo dulu. Ayo buru buru. A few moments later. Di mana mana sih ngora? Ah, di mana sih ngora eh? Pocong teh. Tuh di ditu tadi mah ya dua. Ah, eueuh. Aduh, mana mana mah. Waduh, mana mah. Astagfirullah. Waduh. Tempo tempo mana sih lah. Wani lija aing sok. Eh pocong gitu. Buktikan dulu. Si loba ini mah. Pasti duit dirona. Pasti 5 juta rupiah. Warga euy. Kumaha? Kabur we, ayo. Tuh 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 tuh. Tuh aya nya aya. Eh nya. Aya bener kan? Ajis tuh. Ajis tamalan nu kitu. Aduh. Wah, ieu jeung naon ieu? Aduh, udah kalah. Stres, gimana? Najis deh. Di mana di mana? Di mana yo? Di mana? Sumbawa. Sumbawa jauh-jauh ieu bener di mana? NTB. NTB iya bener. Bawa we, bawa bawa. Goblok maliknya ka ditu. Bodat. Bodat euy.